Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu pembahasan urang mengenal tentang sifat Allah anu wajib di Allah, anu mustahil di Allah, anu wenang di Allah. Sifat nu wajib di Rasul, wenang di Rasul, mustahil di Rasul. Wajib di Allah 20, mustahil di Allah 20, wenang hiji. Berarti jumlah 40 hiji. Wajib di Rasul 4, mustahil di Rasul 4, wenang hiji, jumlah salapan. Berarti 40 hiji tambah salapan jumlahna 50 sebagai akoid benteng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Namun sifat ia bukan membatasi sifat Allah. Kitu cuma 40 hiji henteu. Ngan ieu mah yang dikaji untuk kurang sebagai pedoman akidah cukup ku 40 hiji sifat ieu atawa napi ku 20 sifat ieu. Gitu. Nah, ieu kitab teh nu disebut kitab Tijan mencakup kana sifatan Allah, lalawanan sifatan Allah, sifat nu wenang di Allah, sifat nu wajib di Rasul, mustahil di Rasul, wenang di Rasul. Nah, urang kaji heula naon anu sifat wajib teh? Wajib sifat di Allah teh nu kumaha? Itu berdan. Aladzi la yumkinu adamuhu, perkara anu teu mungkin kana eueuhna. Perkara anu teu mungkin kana eueuhna berarti wajib aya ayana. Teu mungkin eueuhna disebut sifat wajib. Itu. Mana? Semacam dat Allah. Dat Allah wajib ayana atau wajib. Mustahil eueuhna atau mustahil. Atuh lamun Allah teu aya berarti alam oge moal aya. Ku ayana ayana ya alam. Ku pedah ayana Allah Subhanahu wa ta'ala. Mata wajib Allah ayana, mustahil eueuhna. Itu. Oge wa tahayyuj lil jirmi, nu disebut sifat wajib teh perkara anu henteu ngalap tempat lil jirmi kana jirim. Wajib ayana perkara anu henteu ngalap tempat kana jirim. Mana? Urang ketika kayaan duduk seperti kieu butuh kana tempat teu? Butuh. Ku ayana jirim urang mah katingali. Cek kamari teh makulat kaep teh tersusun tina daging, tulang, kayaan kulit. Butuh kana tempat? Butuh. Butuh kana jirim? Butuh. Allah butuh teu kana jirim? Henteu. Allah butuh teu kana tempat? Henteu. Matak disebutna kayaan sifat wajib di Allah. Itu. Ae mumani'atuhu ala qadril mahfud minal pirog. Tuh, Allah mah kecegah. Itu. Tina ukuran anu memang dibutuhkan dalam ruang kosong. Semacam gitu. Iya kosong, kosong. Saya masuk. Tak. Butuh tekanan ukuran? Butuh. Ketika saya masuk karena tempat yang kosong, tempat kosong ini terisi dengan ukuran yang ada. Taruhkan dia sekitar 50 cm, jangkung sekitar 165 cm. Urang butuh atau karena kosong? Butuh. Ketika urang butuh karena kosong, wajib tuh urang ayana. Itu. Ya. Dan anu wajib ayana mah, dan anu teu butuh karena kosong. Gitu. Ayana teh teu butuh kana kokosong. Sok ayana ieu benda padat. Ieu benda padat. Urang bisa asup ka dieu moal? Moal. Da urang mah jirim. Gitu. Maka ayana urang mah ku peda ayana kokosong. Gitu. Aya ruang kosong, aya urang bisa asup ka dieu bisa. Ari kana benda padat kieu teu bisa. Nah, Allah mah teu butuh kana kokosong, maka nu disebut we sifat wajib. Gitu. Oke. Allah sepi pi makanika.
Allah min ayyakila fi makanika wakati wakati sopil jirmi bi ahadil harokah. Nah, aiman ika algoer kacegah kayaan anjen algoer kana anu sejen. Ketika orang duduk di dia, maka batur bisa diuk di dia mual. Mual, dan geus aya urang. Nah, tak urang mah disebutna jirim. Wajib teu ayaan atuh henteu. Da butuh kana kokosong. Itu. Ah. Lir secara kasipatan jirim mah ku salah sahijina robah jeung cicing. Urang perkara nu jirim, aya jirim teh katempo kitu nya. Setiap perkara anu jirim nu katempo pasti lamun teu cicing adalah robah. Lamun teu robah adalah cicing. Saya kernaon? Kerobah. Ketika kerobah berarti henteu cicing. Saya kernaon? Cicing. Ketika cicing berarti henteu robah. Jirim kasipatan kudua sifat lamun teu robah pasti cicing. Aya teu sifat di antara henteu robah teu cicing. Robah teu cicing teu kumaha cing? Eueuh. Ngayana ge jirim. Nah, Allah mah teu kitu. Yang disebut sifat wajib itu sifat yang tekakeunaan ku robah antara cicing dan gerak. Gitu. Hiji. Kadua aya sifatnya sifat mustahil dibuka heula. Samemeh masuk kana sifat wujud kidambako sifat wajib di Allah jeung mustahil. Naon anu disebut sifat wajib teh gitu. Naon anu disebut sifat mustahil teh? Nu disebut mustahil alladzi la yumkinu wujuduhu. Perkara anu teu mungkin kaayaan ayana kasyarik lillah. Lir secara Allah ngagaduhan Allah dua. Mustahil teu Allah dua mustahil. Nah make mustahil dua sok we. Lamun di hiji negara aya dua presiden riweuh moal aturan. Riweuh. Ketika kaayaan Allah aya dua di alam dunia berbeda moal pendapatna atuh beda. Cek Allah nu ieu urang nyieun laut yeuh ah. Ah entong cara rape. Ih nyieun entong cara rape. Ieu geus sorangan. Nyieun we nu ieu. Berarti Allah nu hiji deui dianggap teu mampu membikin laut. Kakawasaanana teh kitu. Matak mustahil Allah aya dua. Ih geuningan cenah di agama lain mah pangeran teh aya tilu. Ah. Eta ulah diikuti ku urang mah. Gitu. Nah, perkara anu mustahil. Wahulu naon eta? Wahulu wil jilmi anil harakah wasukun. Jeung perkara anu disebut mustahil teh jelema cicing henteu robah henteu. Sok cicing teu robah henteu aya teu jelema teu cicing teu robah aya teu. Moal aya tuh. Da eta mah perkara anu mustahil ayana. Gitu. Ah. Wal jaiz nomor katiluna aya sifat wenang awas, sifat wajib perkara teu mungkin eueuh. Pasti aya sifat mustahil perkara anu teu mungkin aya pasti eueuh. Nomor katiluna sifat jaiz. Naon sifat jaiz? Alladzi yumkinu wujuduhu wa adamuhu mungkin aya mungkin eueuh. Jaiz eta mah. Siga naon urang? Urang mungkin aya teu? Mungkin. Da memang geus aya dina lauhil mahfuz. Da mungkin eueuh teu? Mungkin. Da ku Allah lamun teu diciptakeun mah moal aya. Itu. Lir secara Allah nyiptakeun urang ah sifat jaiz eta mah wenang. Rek diciptakeun heuh teu diciptakeun heuh ku Allah. Gitu. Mana kata di bilmuti ala dilam yaksilah jelema kok sholat osok puasa osok zakat osok teu pernah ngalaksanakeun dosa sama sekali tapi geuningan disiksa ku Allah. Ah, kenapa eta mah hak Allah, kewenangan Allah. Gitu. Urang teh kok sholat kok getol ngawiridan wiridan tapi teu beunghar-beunghar. Ah, eta mah hak Allah kenapa.
Urang teh muasaan pele teh salila-lila tapi teu laku-laku ah. Hak Allah eta mah. Nah. Ulah ku kulutus geus palebah dinya mah. Jelema teh kok sare wae. Kitu kan. Tapi ngajina bisa. Eta mah hak Allah. Gitu. Jelema teh kok naon cek paribasna jorok. Ah mani ge sabulan sakali. Tapi kaawena laku. Ya ieu teh mah. Nah, seperti itu. Jadi eta mah sifat jaid di Allah eta mah. Wa qati sopil jirmi baina ahadil harakah wa sukun lir secara kayan jirim siga urang. Teu robah pasti cicing wenang eta mah, urang wenang robah-robah, wenang cicing-cicing. Gitu. Nah, kuayana ti kitu wajib ka setiap jelema mukalaf. Naon jelema mukalaf? Teh jelema baleg. Jelema anu boga akal. Nah, kaayaan jelema di bawah kaayaan umur semacam 6 tahun, 5 tahun mukalaf teu henteu. Rek ibadah rek henteu ge teu naon ngan pedah kudu di ajarkeun tata cara ibadah. Teu salat segera si ada ya teu dosa. Jugan si sakura teu salat disiksa ku Allah henteu. Atawa jelema gelo, jelema gelo hek teu salat disiksa moal atuh. Mata kelamun mung salat ya mending geura jadi gelo, punggung teu disiksa. Genahan. Itu. Ah cenah abdi mah mung puasa sekira kataklip ku hukum pasti dosa. Ah cenah abdi mah mending jadi jelema gelo, emeh teu kataklip ku hukum, emeh teu puasa teu kayaan salat kita sok asup jadi jelema gelo. Nah, setiap kaayaan mukalaf wajib rek lalaki, rek awewe, rek jelema pinter, rek jelema boloho wajib ayya rifa ma yajibu fi haqqihi ta'ala. Wajib nganyahokeun perkara anu hak di Allah Subhanahu wa ta'ala. Perkara anu mustahil di Allah jeung perkara anu wenang di Gusti Allah. Gitu. Nah, ketika urang ngawajibkeun apal beberapa sifat, sifat wajib, sifat mustahil, sifat wenang, maka cara memahami kaayaan tauhid itu kabagi dua. Hiji, orang apal kaayaan tauhid dengan dalil ijmali. Kadua dengan dalil tafsili. Kumaha dalil ijmali? Dalil ijmali mah ieu. Allah aya, aya. Wajib ayana, wajib ayana. Kunaon make Allah aya wajib aya? Ah teuing pokona wajib ya Allah aya. Ismali tah. Jadinya. Allah Maha Kuasa. Kumaha kekuasaan Allah? Ah teuing pokona Maha Kuasa we cek batur. Ismali tah. Gitu. Kaning. Atawa lamun dalil tafsiri kumaha? Allah ayah-ayah. Naon dalilna Allah ayah. Ku ayana kaayaan ayana makhluk. Sabab lamun teu aya Allah makhluk moal aya. Nah eta mah masukna kana dalil tafsili. Rada apal ka jero-jerona eta mah. Gitu. Nah. Walati kitu pikeun kaayaan jelema mukalaf wajib nganyahokeun hak Allah baik sifat wajib nu mustahil atanapi nu wenang. Mampu ku dalil ijmali ngan urang mada kaayaan santri mata kudu memahami kaayaan sifat Allah memake dalil tafsili. Kumaha dalil tafsili? Nyata dalil tafsili manu ayeuna rek diaji. Fa yajibu fi haqqihi ta'ala al-wujud. Ya, wajib bagi Allah teh kakeunaan sifat wujud. Wujudna wujud dati. Itu. Naon wujud dati teh? Alladzi la yaqbalul adama azalan wal abadan. Tuh. Allah teu la yaqbalu teu narima. Gusti Allah al adama kana eueuh, ajalan timimitina. Berarti Allah teu ngalaman eueuh, teu ngalaman eueuh. Matak disebut sifat wujud da wajib ayana. Ari urang ngalaman eueuh teu? Ngalaman. Samemeh lahir mah urang teh eueuh
Heula, geus kitu kolot urang we kawin. Cus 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 boga we urang. Kitu. Tah urang mah tina eueuh kana aya. Allah teu ngalaman kaayaan eueuh. Kitu. Wala abadan jeung kaayaan Allah teu narima kaayaan abadan salawasna. Wala yakbalul adama abadan. Tuh, Allah teu narima kaayaan eueuh salawasna. Jadi Allah teu kamimitian ku eueuh jeung Allah teu katungtungan ku eueuh. Oh cenah lamun teh mah pas kiamah beres we kiamah Allah ge ngiring maot, wah nauzubillah eta. Gitu. Heeh. Wa wa sifatun nafsiyah. Nah, wujud teh termasuk sifat nafsiyah. Sabab kena teh bakal kabagi dua, aya sifat nafsiyah, aya sifat salah biah. Kurang santai we ieu mah. Batas sampai papanjangna karena jam 8 sarua jeung kamari. Nah, naon make disebut sifat nafsiyah? Sabab subutiyatun yadullul wasfu biha ala nafsidat. Sifat nu ngangket di dat Allah. Wujud mah sifat nu ngangket di dat Allah. Siga urang aya ieu nya aya. Nah, beda jeung kaayaan sifat bodas. Bodas nu aya dina awak urang mah eta mah sifat anu nempel kana kulit. Gitu. Berarti sifat nafsiyah lain kaayaan bodas lain. Lamun dina urang contoh ieu mah nya. Ari sifat nafsiyah mah sifat wujudna datna Allah anu ngangket anu teu terlepas dina diri dina dat Allah. Gitu. Contoh kaayaan urang kulit warna bodas. Gitu. Nafsiyah lain-lain eta mah sifat nempel. Bisa moal kaayaan leungit kaayaan sifat bodas dina awak urang bisa papanasan unggal poe. Leungit teu. Leungit matak sifat kaayaan bodas dina awak urang teu ngengket eta mah. Kadang aya kadang lepas gitu. Sifat nafsiyah lamun di urang mah atuh contohna ruh kitu nya. Ruh ngengket dina awak urang, ngengket. Lepas ruh lepas kaayaan hirup atuh. Gitu. Mana duna makna zaidin tuh kayaan sifat nafsiyah mah lain sifat leuweuhan dina awak. Contoh awak urang leungeun. Leungeun mah leuweuh dari poko atuh atrapi kuku nya kuku mah leuweuh dari poko eta mah. Kitu. Eueuh kukuan oge jelema tetep hirup. Tapi lamun eueuh ruh hirup moal. Moal. Maka kaayaan ruh di awak urang itu termasuk kaayaan sifat anu ngengket di awak urang moal leupas eta mah. Ah kulit mah ieu mah jaidah, ieu mah jaid, leuweuhkeun. Dadik sok pake kaayaan kulit hirup kene teu? Hirup. Gitu. Cukup pikeun kaayaan orang nganyahokeun annahu maujudun wujudan wajiban. Wajib urang mah kudu nekatkeun yen Allah teh aya, ayana Allah itu wajib. Mustahil eueuh. Gitu. Ngan teu wajib pikeun urang yen wujudna Allah teh aen datna atawa goer datna. Teu wajib eta mah. Naon sababna? Min gawami di ilmil kalam. Sabab eta mah termasuk kaayaan ilmu tauhid nu paling jero. Bisi urang teu apal, bisi urang teu kuat, maka kaayaan ari Allah teh wujud teh aena atanapi goer datna anu wujud teh wallahu alam eta mah. Jadi dina ilmu tauhid mah ada batasan khusus. Jadi si otak ulah dipaksakeun. Gitu nya. Lamun urang geus teu kuat dina ilmu tauhid geus. Siga kunaon Allah make nyiksa nya kaayaan makhlukna.
Sedangkan kayak digerakkan lagi ku Gusti Allah, makhluk teh. Kok digerakkan ku Gusti Allah, tapi Allah ku Allah disiksa. Tong masukkan arana eta. Bisi urang teu kuat, lolobana kan jelema dipaksakan semacam gitu, jara di ateis teh gitu. Termasuk min goamidi ilmil kalam. Ilmu kalam yang sangat ilmu atau sangat dalam, selagi urang kayaan can memahami secara full ulah dipaksakan. Wadidu al adamu. Slogan teh geusnya, geusnya. Lalawanan sifat wujud teh eueuh. Mustahil Allah Subhanahu wa taala eueuh. Mana dalilna? Wujudullah. Ai wujudullah. Mana dalilna? Wujudu hadihil makhluk qati. Ayana makhluk. Nah, mana dalil wujudna Allah ayana urang? Gitu. Da urang teh perkara anu anyar, setiap nu anyar pasti aya nu nyiptakeun. Sanu nyiptakeunana? Gusti Allah. Ketika kayaan urang diciptakeun ku Gusti Allah, maka mustahil penciptana teu aya. Gitu. Nah, kumaha cara nyusunkeun kayaan dalilna kana wajib wujudna Allah? Antakula al-alam minal arsi ilal farsi hadisun. Ya, cara nyusun kendalilah. Kayaan alam dunia dari mulai aras tepikeun ka kayaan kuda, olok, otok, tongo, walang, taga, gitu. Hadisun kabehanana dibilang-bilang anyar. Naon disebut hajis teh? Maujudun ba'da adam. Ayana teh sabada. Eueuh dunya asalna eueuh jadi aya ku ayana tina eueuh kana aya maka disebut hawadis perkara anyar. Urang tina eueuh kana aya mata kurang disebut hawadis. Terus kaayaan kayu tina eueuh asalna ujug-ujug aya jadi maka setiap perkara tina eueuh kana aya maka disebut hawadis. Salam dunia salam dunia. Malaikat sama. Tina eueuh kana aya maka disebut hawadis. Nah, sedangkan waqulu hadisin lahu saniun setiap anu anyar pasti aya nu nyieuna. Kitu. Pasti aya nu ngadamelna, maka ku ayana kitu pal alam lahu saniun. Setiap kaayaan alam teh salian Allah, rekaayaan taneuh, rekaayaan urang, tatangkalan perkara kabehanana eta pasti aya anu ngadamel. Aya anu ngadamel mana? Wa Allah tah anu ngadamel artinya eta Gusti Allah. Gitu. Wa hayyu wajabalahu alwujud istahala alaihi diduhu. Ketika wajib wujudna Allah maka mustahil bagi Allah diduhu lalawanan sifat wujudnya eta mustahil Allah teu aya. Wallahu a'lam.